Kumaha Pak Ji? Aduh, Naon? Ya, jadinya manggihan ieu teh ya, kunci ya? Kunci naon? Kunci mobil. Kunci motor. Kunci motor asa teu ningali da asa tadi ge kieu. Oh ya, urang teh ka mana wae lempang teh bieu teh nya? Tadi mah ka ditu, tong ka basa ka deket walungan. Tuluy kabeh ditu, tapi teuing aik ini ti kapanggihna iraha sih ti karasana. Eh, rek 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 motor ada kunci eueuh euy. Oh. Ini kudu dipapa ya tuh meureunnya. Gimana tuh? Kayak urang teangan. Lupa nih. Bapak ke mana neanganna? Bagaimana? Badinya urang teangan asal asa ieu teh urang teh. Oh. Gimana Pak Ji? Kanan. Saya Kopi, kop. Aing teh poho dengan kunci motor, aing motor teh geus dijual lain. Nah, aing teh dengan kunci motor, astagfirullahaladzim.